Kopi bos. Kopi. Weh, ngojay doang kieu carana ye. Kieu. Kerep dewek lah, Din. Din. Ojay sing ngojay, Din. Ayo urang ngojay, ngojay. Yeay. Film dah. Weh, kopi boy, kopi lieur ieu otak lieur ieu. Urang ngojay mah ngojay. Hah? Ngomong naon, Bu? Nya, cek urang gandeng dirojok epeng dia jeung beralak gua. Dia ngopi dia jeung Kumaha bende? Aduh, makaya teu bebenangan. Ih, aing mah sieun nyandung deui pamajikan. Aing haram rok, kopian rok, anjir coba urang asal heula. Lain. Laruhai euy, kadeuleu kurung manuk pupulintiran di ditu. Nanti nanti. Ai, parah sih. Lain ieu kue pisang aing pan ngopi teh aing di kuehan meureun. Teh apal di laut mah meureun kudu butuh kue. Oh, lagi ke warung, Pak. Kue lu gitu nyaho. Atuh aing teh semangat gawena ge. Pan geus meureun kita di kue mah. Udah keluarga kararuan kan kue. Iya, bagaimana sih mancingnya deh? Eh, coba anak ongkoh, anak dua yang nyandung deh. Aduh, ribu. Nyandung bae wa, wa. Mikir pamajikan di imah ge hiji gitu ribu. Paraban ampun aing mah wah. Imah geus kolot, wa, atuh kumaha hayang nu ngora di urang euy. Wah, kalau di imah urut ieu. Lamun nu eta mah kolot moal, moal beda hirup wa. Lah. Heeh, masak mah lah. Masak biar enak dek lah. Jeung dahar dahar. Hih, masak naon sih, Wak? Aduh, aing mah. Cek aing eta mah lauk kudu diurus meureun maneh teh. Eh, sia mah apa? Nya sia mah. Ieu teh lauk, lauk, lain naon. Beuh aing. Tah, aing tah. Tah, kopi eta neng mejur tah, ku aing paraban yang awi dia. Ieu gara-gara indung si budak aing mah kaya kikieuan ieu aing tukang urut lauk kada iya parasa aing keupet dah koy ieu pageut-pageut teuing goblok. Ih. Aduh. Sok kada aing geyel-geyel kekuatan aja. Ampun pesok kumaha aing. Ih, aing Buku eta teh warung. Golok ieu. Karet gitu tah, karak lebah goblok. Mana ieu teh kudu diasakeun meureun. Ieu teh kudu apal, ieu teh mun asak teh mun penting teh peurih meureun. Wari teh. Tong calangap sia teh, bising asup ka gegebos. Jual we hayo. Tah, eta laukna keur diasakeun. Tenang suka dibelikeun lipen. Sok nang dong belut. Eh, kaapaleun sia teh. Hayang ngalipen jeung androk ka aing teh. Engke malam minggu dibelikeun kurang. Nya mah kaya beurang penting tapi ira belane teh bikang. Teu nyaho mah aing mah balik kuring selingkuh. Aing nu dicarekanan mah. Aing mah teu akar ku aing mah. Ya bela aing. Kamu.